Kuari pembersihan batin ruhani aya pakarna, aya dokterna. Kurang mun nyeri ceuli dibawa ka kiai, kiaina kiai tukang magaan ngaji atau paling paling ditiup ku kiai. Huh. Balik ti ditu tambah peng. Lain ahlina juga nah. Atuh nyeri ceuli bakal itu ka dokter, ka itu ka dikorek-korek di THT. Yeah. Geus kitu. Tapi lamun kieu bae ieu kunaon nya jero hate teh ieu teh hasud bae tah moal bisa ka dokter tah mah. Pagi, Pak, pagi. Kenapa? Ini saya penyakit. Penyakit apa? Batin. Oh, kenapa ya? Nanti saya ini dulu katanya nih. Saya periksa dulu darah. Darahnya bagus ini. Ini hasud. Apa? Hasud penyakit itu bagus, susah yang itu mah. Bukan ke sini, kemana? Ke bengkel motor sono. Lain jurusan. Atuh bengkel ge motor, motor, mobil, mobil, sepeda, sepeda, aya bengkel-bengkel. Nah, ieu mah hasud mah kuduna ka kiai datangna. Waalaikum, waalaikumsalam. Di mana sia? Cikupa. Aya naon ye? Berobat kula kiai. Berobat naon tuh? Eta yang meuli motor jadi resep kana dunia kula ieu teh cager-cager. Baru duit boga duitna aya 10 juta mah. Diinjem bola bae ya, kiai dek meuli mobil. Kurang Cikupa tolol. Aing dek berobat mah lebih parah kiai. Goblok teh kiai. Aduh, tah eta can bisa tah kiai jadi dokter can bisa kos kitu. Encan lain dokter mah kos kitu mah, santai habek. Kiai kos kitu mah. Waalaikum, waalaikumsalam. Naon sia? Kula ieu ngeridit kiai. Yuk. Aja teu kabayar. Geser ka kiai. Sugan kiai narima. Ieu mah kiai ge kudu berpusing. Aja, aja ngeridit naon motor. Kiai mah mobil. Atuh ieu mah leuwih jero ieu mah kiai. Leuwih jero ieu mah kiai. Tah ieu kiai bangpak ieu mah kos kieu. Lain jagerkeun jelema ieu. Tah eta kos kitu teh ambalayah kiai nu kos kitu kuari. Lain jagerkeun umat ngajeroan. Berarti can jadi dokter ieu mah. Can jadi dokter keuneun da mah. Sama banding diajak kiai kita sama-sama yuk ke dokter yuk. Ajak habek kiai kos kitu ieu. Can beres tah teu sadar tah si kiai ge cak nya ngeridit-ngeridit teh halal-halal puguh panyakit eta. Tah ieu lah lamun teu mah. Waalaikum, waalaikumsalam. Kunaon enak sih ka dieu bangun puyang amat ka deulna sia. Ieu kula ngawarung, aya warung anyar rame kula berjat bae tah kiai jadi hasud. Hasud da kula ieu kiai ieu mah lain teu teu kumaha henteu. Henteu ieu mah ngan kula mah pangnyageurkeun we hasil kula supaya nemah jasa kula tuh kula nyana-nyana yang supaya no jasa masjid rejeng kiai. Aing sarua cek kiai. Aing jadi kiai geus kebel. Magaan ngaji saya tikan bae itu nu anyar lobaan tuh. Aing geus kurang nyangan tukang telu gayu. Saya teh terjadi teh kos kitu teh tah. Tah ieu ambalaya tah jadi berarti kakaraknya boga dokter wudu doang nyana. Jadi dokterna dokter zohir doang. Nyaritakeun rukun wudu mah tapis, nyaritakeun rukun salat mah tapis. Ketika nyaritakeun penyakit-penyakit batin orenganan nyana geus kronis. Teu beres kos kitu. Tapan lamun keur zaman Syekh Asnawi mah zaman Syekh Asnawi, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Encana naon geus kanyahoan ku Syekh Asnawi mapan. Geus kanyahoan mantak kurang dizarahan ge tah Syekh Asnawi caringin teh geus kanyahoan. Sia ulah kitu bae, hasud bae digunakeun sia, doraka sia. Ku dicarekan kitu bae ge leuleus jelema teh. Tah eta dokter batin mah henteu kudu urang ngomong ge geus kanyahoan bae. Waalaikum, waalaikumsalam. Hayang kawin nya sia nya. Kawin apa kok kitu. Can ge ngomong. Geus kanyahoan ku kiai ya, geus aing kawin kajian ku kumaha ge. Waalaikum, waalaikumsalam. Pamajikan kos kitu. Geus kandung habek ye kabeneran ye. Nyahoeun kiai aing hayang nyandung. Ah, ieu sok nama ieu kiai aing ka karek ge ye. Bila perlu dibere ku aing kiai na nyandung habek ye. Berjamaah eta eta kos kitu teh ngaranna kiai batin. Jadi urang teh tenang kadinya. Set. Ih, atuh hese jeung kiai batin mah lantaran nya mah selalu muntayang ka Allah, tekadna ge, tekadna hubul kholqi, resep ka makhluk li izharil haqqi. Hubbul khalqi wal mailu ilaihim. Kitu li irsyadil khalqi nuduhkeun manusia. Wa ib'anihim anil wasawis ngajauhkeun tina panyakit-panyakit was-was jeung ragu-ragu dina masalah ibadah, dina muamalah, dina segala rupa. Nyana teh geus dibere ku Gusti Allah. Geus jelema asal geus datang bae ka nyana can ngobrol can naon geus tenang. Eta ahli batin. Urang datang ka dinya, "Assalamualaikum, urang jarak ka kiai, ayo." Aing teu teu bener aya hate. Yuk urang ka ditu, ayo bareng sa mobil. Assalamualaikum. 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 Ceng, ai kiai na aya. Aya, kenal keur nonton bola. Hei, aing bae ge ninggalkeun nonton bola cek nyana. Ku riweuh ieu aing teh datang ka dieu jeung kiai ka kiai kiai keur nonton bola goblok teh kiai. Datang tapi digerokeun ge. Ye, ya sia, assalamualaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kumaha cara geus? Cara geus, alhamdulillah. Diuk diuk diuk. Maringan di tengah imah yuk cek kiai teh. Ieu kagok ieu leuleub Brazil ye. Kiai tolol gitu. Goblok teman kiai kos. Rante abeng kiai kos. Dek tenang kumaha batin urang lantaran sarua. Nyaritakeun hutang kiai leuwih leleb. Nyaritakeun kredit kiai leuwih jero. Nyaritakeun urusan hayang katenangan ja kiai lagi keur nonton bola goblok ieu mah ye. Teu karasa ku kiai, ari ku batur hayang di kiai-kiai, lain ku Allah di kiaikeun teh hayang ku jelema. Asal teu disebut kiai we marah. Di ka mana mang? Goblok kiai kitu. Mamang segala naon teh mah sarua jeung tukang toge. Mang ka dieu mang. Kiai ke naon ka aing kadanan ku mama atuh. Eta mah aing ku jelema yang di kiai orengan cak Allah mah sia teh lain kiai ku yai sia mah. Tah eta teh eta batin tah nu kos kitu baheula mah teh urang ka Abuya Dimyat teh kudu meunang nasehat. Nah datang ka dinya neuleuh geus sieun. Neuleuh teh geus sieun. Boro-boro da naon aing salaman ditarima tante ya. Tah salaman bae asana aing moal ditarima. Geus aing moal salaman. Kurang beusi teh ditarima. Emang kurang itu aing pamabokan. Geus sieun ti heula. Geus sieun ti heula, geus moal aing mah kek nya aing ditireun heula mabokna kakarak zarah ka ditu. Can nanaon geus kana sehatan. Baheula keur zaman Aang Nu emang kumaha gitu dijauh keneh. Jelema sasalaman, ya geer bae ditampiling. Cak nu ditu kan asal aing katampiling ya. Asal aing katampiling ya. Lah eta Aang Nu eta Masya Allah. Jelema ngabaris jeung sasalaman almarhum Aang Nu gentur. Eta kok kitu pagawean henteu mah henteu mah henteu bae. Eta asal we jelema tah. Ngan eta ditampiling teh sugih. Sugih, ditampiling teh sugih bener pas ditampiling ku Aang Nu teh jadi sugih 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 aja jelema harayang ditampiling ka dinya tah. Assalamualaikum minta tampiling ang. Ageuri goblok. Kunaon jadi kieu jelema. Teu nyahoeun ang mah nu ditampiling teh orenganan tukang cangkaleng nyana teh ari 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 ngaleteranana sok salah bae. Sok dikitukeun tah. Sok set di saleter teh dicoceng saeutik, coceng entar ditampiling ku ang nyahoeun tah ang nyana tukang cangkaleng ngaleterna teu beres. Lamun urang Cikupa mah beas lah. Nah, tapi nu kieu ger we. Oh, cek nyana berarti aing salah ieu ngaleteran. Nu rapi kuari mah ngaleteran rapi. Datang deui ka ditu sasalaman biasa deui. Sugih teh tukang cangkaleng teh. Eta ditanyakeun sia ieu dagang cangkaleng bisa sugih kieu kumaha? Aing gara-gara ditampiling ku aang jadi sugih. Aduh, merambat rame tadi Cianjur teh ditampiling ku aang tukang cangkaleng sugih mendadak. Atuh kadari itu kabeh antri. Lain aing sasalaman, hayang ditampiling kabeh. Aang da atuh di jero bae. Eta kunaon geus kana sehatan. Ku neuleuk doang ge ka aang mah geus kana sehatan. Teu puguh teu karunya na ngarokona teh pan ardat anu loba rokona nu marere loba jasa di hareup teh. Ardat teh disambung-sambungkeun aya 10 mah pan panjang. Ya 10 kieu bae pan ka ditu tah melung gitu. Ka santrina teh cekelan hareupna. Ieu aang aya naon ieu tah. Geus loba macem-macem tah eta teh ku neuleuh doang kitu ge geus jadi nasehat, encan ngomong, komo mun mituturan. Kitulah ahli batin. Nu mantak dizarahan ge Mama Satibi, Aang Nu, kemudian kitu Syekh Asnawi geus puguh tambah Sultan mah, Syekh Maulana Hasanuddin, Abuya eta teh ahli batin. Tah nu jelema teh kena sehat. Zohir mah geus babari urang asal neangan kiai di Jakarta bayar 2 juta 3 juta sacablakna sungut sia ngomong rajaban. Ayo waduh ngabudah geus pokona mah. Kita nggak nyaritakeun sakadar nyaritakeun kitu doang atuh batin mah nya ge keur neangan dunia ieu. Berarti kreditna leuwih tibatan urang. Panitia ge lumayan hayang kakerokna atuh eta ge sarua. Jadi panitia jeung ceramahna akur pada kredit-kredit keneh. Keur carita urang hesena ulama batin mah teu kitu. Nyarekanan ku nyarekanan tapi tenang bae hulu asa dibentur-benturkeun teh tapi jadi ngeunah. Serina jadi nasehat, nyarekan jadi nasehat, deudeuhna jadi nasehat, ku kapanggihna bae ge jadi nasehat. Aya jelema nanya ka kiai batin mah, "Kiai teh ibadah teu ditembalan, ku teu kadenge." Teu kadenge ye, nya datang ka imah puyang aing nanya teu ditembalan, berarti aing loba penyakit di awak aing. Tobat ah ka Allah. Wah, tobat eta gara-gara tobat teh nya ku sebab nanya teu ditembalan, padahal mah aya sora mobil. Eta pan lamun lain ahli batin mah lain kitu. Goblok kiai aing nanya teu ditembalan, diteluh ku aing sia kiai. Berarti kiaina can aya batinan kos kitu. Awas ya ku aing. Ke ku aing mun kapanggih ditampiling ka kiai. Lain beda bae tah kiai batin mah lamun teu ditembalan teh, oh berarti aing loba dosa. Lamun aing can aya batin mah, mun can aya batin aing teu ditembalan goblok nya jelema aing jelema. Awas ya ku aing sia kiai diseret sia. Beda na teh kos kitu. Nah, ieu hirup urang sakumaha kamari aya nikmat zahir.